Muni Sunda lengser ti MABKMU bade mapag Cep Wildan sakulawargi di kawitan mangga. Assalamualaikum Sampurasun kadang warga nu hempak merbayak sadieun acara calon pangantin pameget katu aleutana parantos ayah di painan urang sadaya kukituna hei barudak kajuru payung panari jeung penggawa tatan-tatan samakta sapuratina Bro nayaga orang manggung aduh mapak tatamu agung mapak calon pengantin pamaget dina wanda parahyangan mau digarap kulingkung seni MABKMU Cikiji alayan ucap bismillahirrohmanirrohim mangga sok wang kawitan sok kasep puterkeun eta payung ku hidep kasep sok hati-hati hiber eta payung aduh ieu siloka kehirupan dan urang teh sing bisa mayungan ka papada siloka oge yen hirup teh henteu cicing dina kaayaan ceuk paribasana aya beurang aya penting aya ambewe aya lalaki aduh ya aki nempangkeun aki ayu di aki teh kasep lama baheula eta oge sok ya aki nyandak gembolan bising ke hiji waktu ieu gembolan kosong eusiku naon bae lah aduh kadar ieu aki aduh dulur jenuh mangka beru balarea masih apa yang kuring mangkul utusan ngemban pancen di pulau warga gelis ikeun mapat mukase hehe deh dulur nuti lembur barayan di kota pada kumpul tuh tingali kapali kaler ali tadu kasep tandang gandang cep ugi anu kairi ku kadang wargi baris kahiji ngajatuh ke karamika kental nangeng eta bisi aya juri anu nyiliwuri setan anu sumbar amarek ganggu ka dieu wah rek sising lareuna
Wa rek sisinglar heula. Juri gundul anu tibelah kidul kabeukin Pais Bakatul. Setan selon anu tibelah kulon, ulon kabeukin Beuleu Baldon. Setan seler anu tibelah kaler kabeukin Pais Jeler anu sok seke seler bae. Setan anu tibelah wetan kabeukin Beulem Ketan. Ulang disinglarkeun kabeh kuwa. Wah. Benang. Aduh, bandingnya. Geus, kuwa geus disinglarkeun. War dirajah sangkan mulus rahayu berkah salamet anu rek nyalalawer kawa ka dieu ieu kotong kosong sok siang kantongna nya. Pun ampun kan Maha Agung nu kagungan kuon payahun ngadep sakur kersana bralegu melarasan kawasana. Nuhun anu agung kan kawasa magungan ane langit bade bentang mega mendung aduh mega punya paralun kaluhur kasaluhur kadap kasang kabatara nu ngajaga kabatari nu ngajagi. Aduh ampun tuluy loba mehe duit loba balalagun. Aduh sing seueur rezeki itu lengser budak-budak dulu. Aduh ampun seueur masihan rezekina didongakeun ku Wa sing mulus rahayu berkah slametna kaum tani sing mukti tanina kaum dagang sing jebar dagangna kaum gaji sing naik pangkat naik gajina atur nuhun keluarga besar Bapak Hajat atur nuhun ampun. Direk upacara jeb sora simpe heula ka adieu rek aya raja. Para punggawa catrik-catrik apa ke dia warga.
paromana eta duh eta papatung ugetkeun duh urah rusuh Cep Wildan tepangan ibu sareng bapak anu aya di payungan hidup sok dina lengkah gerentakeun niat anu hade hidup niat rek ngajalankeun kahirupan anyar aki ngadoakeun kahidup kasep mudah-mudahan dina kehidupan anu anyar hidup sing pinanggi jeung kabagjaan lahir jeung batin dina rumah tangga engke sing jadi rumah tangga anu sakinah mawadah katutup sing kacai rajin ngaji kadarat sing getol salat kasep mudah-mudahan hidup salamina di tayungan ku Gusti Nu Maha Suci sok ku kituna niat ibadah kasep ayeuna sakedap teuing hidup bade jadi raja sapoe sareng ratu sapoe ku ibu mudah-mudahan ieu urang kali sing sae sagala rupin bismillahirrahmanirrahim mudah-mudahan di kalungan kembang siloka keur kahirupan kembang hirup sing berkembang kana kasayang seungit sing seungit laku lampah anu hade sing nyeungitan kahirupan di desa ieu mudah-mudahan imurang kali sing jadi murang kali sajati pamimpin dina kahirupanana dina rumah tanggina mangga digadeng ku ibu sareng bapak sok aping siloka ieu teh ngaping teh kurang kali teh sing diaping sagala rupina didikanana perhatianana sok abadikeun heula sok ku fotografer sok aduh ieu aki ge ini cangkeng nyeri tapi bunga mah enggak majeng-majeng aduh ieu aki
hatur nuhun kasadayana dina sadaya partotanana partisipasina Aki mung tiasa ngaduakeun kasadayana mudah-mudahan sing midik rezekina sing tambih-tambih kasih kasep Cep Wildan sareng Neng Ima sing jantan kulawargi sakinah mawadah katut warohmah Aki mung tiasa sakieu kana sareng hatur nuhun mangga Aki panginten sakieu nu katiasa pihatur mangga rombongan seni nyagakeun ka MC anu parantos disadiakeun ku panitia mangga wilujeng kantun